panggih dijeng cucunya. Aduh, towel dicurhatkeun we di dapur ieu da kumaha tempat curhat dapur teh nya cucu mah aduh ngeunah merenah nya. Usum hujan kieu mah ieu nuang gorengannya disanguan dicengekan gigireun mantan ih anu ngeunahna pisan nya. Urang halangkeun deui nya urang gaskeun deui urang curhatkeun deui gorengan dituang paduduaan sareng mantan. Serele gehu numu bala-bala teh menggoda cireng nu mong geheng lamun combro anu momplo goreng pisang nya agung nya panjang nya agung nya panjang ieu semegnya dituangna teraos. Gorengan pedo disanguan gorengan raos dicengekan gorengan dituang paduduaan sareng mantan nepi ka silih huapan ngeunahnya cimol nu bahenol lamun cipuk anu empuk cireng nu mong geheng lumpia gurih jeung mesra lamun bistro amis ngagecrot di jero. Gorengan pedo disanguan gorengan raos dicengekan gorengan dituang paduduaan sareng mantan sareng patilasan ieu nepi ka silih huapan aya ku genah cenah. Aduh heueuh da kumaha atuh ieu gorengan usum hujan teh nya karaos pisan nya. Sok hayang we silih huapan jeung mantannya. Aya wae cece mah nya hampura ieu. Gehu numu bala-bala teh menggoda combro anu momplo lamun cireng nu mong geheng goreng pisang nya agung nya panjang semegnya ieu cimol nu bahenol karoket buka pelet cipuk ngeunah empuk lumpia gulih mesra lamun misro amis ngagecrot di jero geus amis ngagecrot di jero misro nya gorengan raos dicengekan gorengan pedo disanguan gorengan dituang paduduaan sareng mantan nepi ka silih huapan gorengan raos dicengekan gorengan pedo disanguan gorengan dituang paduduaan sareng mantan nepi ka silih huapan sareng mantan nepi ka babalawakan yo sareng mantan bari lulumpatan yey sareng mantan nepi ka kekesangan aduh segala rupanya sareng mantan silih kurang masan. Ayah wae ngadahar gorengan silih kurang masan sareng mantan yo. Gehu numu bala-bala teh menggoda cireng nu mong ngeheng lamun combro anu momplo goreng pisang nya ageum nya panjang. Nya gorengan teh disanguannya dicengekan dikurupukan perlukan ku ieu na teh ku samara sate saeutik gepuk 3 keureut pedo pisan keur hujan kieu mah nya hampura pisan dicurhatkeun ku cece ieu di dapurnya.